pernikahan yang ia semua orang kawitan. Pun ampun tapi paralun. Kanu linggih nu nyaksin, nu lenggah atra katinggal, nu ngancik di alam kak nurup cupu. Sok sugan ka sawang eusi, sugan ka rasa karampa, kaguar rasa sundana, ngagelar upacara adat. Hei lengser, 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 lengser. Ki, ki, ki. Pati turta gawe kanika, gera bawa pula gabaya, gera buka i acara. Enggal wah, enggal gera miang. Rup angin rerehela, ia kula rek cacarita. Rup angin repehela, ia kula mawa bewara. Bewara kanu araya yen dinten ieu aki teh kapepencetan kapapancenan. Ulah geus goblok bae lol kitu teh. Kapapancenan ku juragan sepuh kedah bapak si kase. Di gagah kitunya bagur bagja pisan cu hideup mah nikah teh diabring-abring ku para sepuh beda dinya aki baheula aki mah kawin ka digerbegeun hanseun. Tapi tengurung aja renai. Oh, bapak tingku ngonah, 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 ngonah. Kekasep gelisnya. Saat tengah hidup, patepung lahung, pamprok jonghok. Gitu, ayah paripaos. Urang tarkib berhulaku akicu. Mipit kudu amit, ngalak kudu menta. Ulah gurung gusuh. Urang mah kudu rintih taliti. Doyong papadon kasep gelisnya. Urang tarkibkan ku akicu. Mudah-mudahan ieu panganten teh singgah. Ieu patuangan. Sok inget ka sini nih, aki mah kitu beungeur alah. Sakadap kasepna bisi jantan manawa manawi, bisi aya juri ti beulah kidul. Anu seneng kana pais bakatul, teh nikah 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 sing jauh. Sing jauh. Bisi aya juri ti beulah laker, ti beulah lati beulah kaler. Anu seneng kana pais jaher. Nyingkap sing jauh, sing jauh, sing jauh, iya akhir upacara. Bisi ayah jurik tibulah lukun, tibulah kulon. Anu senang kana baso, kana baso. Kana buah melon. Nyingkap sing jauh, sing jauh, sing jauh, sing jauh. Acara, gitu. Ke, cita itu kawan dulu teh, mesen paruku ya, lagi teh arek menekung kanu maha agung. Mujas pedika gustinu maha suci.
supados jatuh lama si kasep sarjana ayah dina kasinugrahan. Dinyukun pangkuan aki arek mujas medi heula sakada apa sepnya. Oh, sok sarjana si neng nunggulis lengok deui. Lengok deui. Sok ingis ku bisi rempan ku basa si kasep itu datang. Tapi teringat atas ayah di payun, katinggal ku agak meni marah mai gitu cuna. Oh, ke sakada arek menekuk arek silah lelaki di dia. Ayah, ini lah dia nak mau apa? Wajah na paling dah kuli akhir. Ini dia betul. Ayah, ini dia. Kata kasep orang muda sebagai gelak kabus di rumah suci menekung kanu mahagung gitu. Sakata orang tertib gelak ku akicunya. Lah, ini dia mata nak kita orang buka gelak pakai kasar akik sugan tu pohon sini ni tidaknya. Ya, iya teh mekal, aduh buadak banyak. Sok sarajan buadak banyak. Tapi jumlah nama sarua kasep kulisnya. Oh, tah ieu teh tasbih pangeling-eling keur hidup duaan anu bakal ngawangun hiji rumah tangga. Mangka de hidup ulah hilap ka anak anu kieu. Nah maksud aki teh hidup ulah poho kana ibadah wiridan wiridan teh nganggo tasbih bageurnya itu tah ieu siloka hidup ulah nepi ka aya paripaos minum pake trok kitu nya sing hidup sing getong adua hidup sing lamat lamut kacai jadi salumi kalarat jing jadi sanapa sing sareneuk saikeu cabobot sapihanan cara aki ayeuna nepi ka renei kieu ge angrewe hiji aki banyak. Dah gitu kurang ampih gendai juga ayah kene gitu ayo korehan deui leh naon di sini nih teh anu kieu we meklat teh mahal poe ieu teh ngaran teh kanyut kunang heuh henteu porno porno mah porosot nolol ieu mah kanyut kunang itu wawadahan aki berarti aki kuli itu mahal poe kieu aki rada kuli itu orang buka heula naon cenah ieu di sini nih tadi jero teh urang rada kuli. Aduh, di sini di bakar kue patut di bahan-bahan kun. Oh, tapi kau naik kata si kasep jauh di jujuk alang di tiang lebih kadia teh daya sanes wilarian anu kiu. Dan mau ada si kasep upah mesin neng daya nukiannya. Sarwa jenis sini nih ya di imah. Gitu. Loba budak kora di pangalajuan parabut juga buak pekerut marabutkan anu kiyu. Ayah, sok inget kesini nih ayah yang balik keburu lah. Itu tapi kan ya keburu. Kubudak aku sebab dia juga emak permainan kayak back mesin. Oh, sok ayah kena itu deh. Dia orang kau yang itu beres. Loba ting. Orang deketan si kasep lah ya di lempang di pagujut aing mah teh cakadap kasep itu orang jiat ku aki orang kepul ku orang jampe ku akinya aduh ya lempang aing mah naon jadi kieu alah aing geus koplok aing geus koplok sakolot itu kieu. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Dulu tetep, dulu wicak. Rasa ujang, pindah ke nyai. Rasa nyai, pindah ke ujang. Munpa amprok mata kasima. Sima aing, sima mau. Mau kasima, aing oge kasima. Cok kengkong patrawali. Tanah pecah ke hujanan. Beres tuh bagi gagah wae jape ku aki maju supaya ulah berasa bol antosan kasep ka kasian royal oh antosan geulis ya aki arek kadinya lawan nepangan alah bisa nepi lupa gusti ngaku aing mah di pagoju ye ceker kunaon ieu teh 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 jadi beda angsuran sakadap kasep geulis sakadap biar cukup bismillahirrahmanirrahim asihan aing si pucuk gaduh
nusa ujuk mata kelanjung, nusa lamar mata hayak, nusa ciwit mata cerik, nungaguru lain curung, tapi asihan aing anu metu. Dipura aku lah jatuh rejape aku aki can payu kene, antosane aku. Pokoknya aki mah tiga bulan teh dijamin mama mekadong dong. Itu kia jape lagi ah. Ti bantal bumbun jape lagi yo. Kia share cina jape lagi rana rana tu payu mah. Itu kia Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak air, minyak wati di wadahan karena taromos. Pahingan air telaku laku dan pak air tiga kebo modal. Allah beres beres sakit juga cukup. Sakit juga cukup kasih tulisnya. Lus tartip nama orang tepungkan orang amprokkan si kasih tulisnya. Awato si neng kepanasan. Ayo kasih ngiring jeng aki cun. Ayo bager. Iya. Lalaunan kasih papang nado kan cantik bisa ditaju. Payungnya iya ngerendah ke teh pulang asih terana benca asih masih mutungkung ganda jati nikah hayang kahayang paling dong awas rasa serangan gelis kasih hirup ke hari nyorangan jelma pilih dengan fitrah najal manusia purna rup rap rap singkarungkuk singka bungkus singka bungkus kabulitan kopilasihan bismillahirrohmanirrohim pengangkan pengantin istri kalung kembang kasadakan ya, diabadikan juru kamera iya. Thank you.
Bapak Bapak